Bismillahirrahmanirrahim. Fayam bagi maka perlu pisan sakudune. lil akili bagi orang yang berakal kerja manuboga akal Ayyatanabbaha kudu bisa nyaring mirokedatil goflati tina kapohoan poho itu bagaikan tidur ketika kita lupa artinya kita tidur matak bahasana rokedah al itu teh idopat sifat kana musub atau idopat dimana kap di mana mislu uh, asal nama Minal goflati halti karokedtitinanapoho nusacara sare wayah na kanuboga akal sakuduna ayat tan nabaha nyaring minrokda til goflatina sare na poho jadi hartin ulah pohok tiap poho hudangken tiap poho Tia hudangken bahasakolot maging tiap poho geing tiap poho geing da jelemak ke naku pohok al-inssanu mahalulkhotoi one manusia itu kenaku poho kenaku salah ussabab osok poho osok salah geing dimanakerpohote udang ke mang mang Ma gugah sanes kiki tekengeg gitu kan Kikitan tekengeng kehana kikinyonya gitulinnyonya eh, <coughs> dimaksud na ma mengaweji berkaratekan tekengeg ulah ellingan ku soangan ngadaguan di ellingan Baturma nyerihati mening di ellingan ku soangan eling sorangan Mainsya Allahji Batur morihun kedua urangna sadaran pokok tapi delingan ku batur memeh sadar ala joki emangingnyaki itu itu. Nah, itu kan manusia sombong jelama Ma sombong kamu aya luwih kerma tega blogg segala teboga tak kabur de ah. aya luwih sama segala teboga gede hutang Kak dituka dingri weken tak kabur deh Eta eh, ku hirup deh nah, nah itu Masya Allah Bahasana yang bagi suatu keharusan. Jadi suatu elemen yang tidak boleh pisah dari orang yang berakal. Naon ayatana baha mirrokedatil goflah.

hari ciri jalma anu hudangtina sare na poho zaman nu hudangtina pohok Mas ayah cirian coba seorang Ari nu elingma aya cirina ya beda je nos saya cirina anu nyaring ngoge ayaah cirina non white na alamat na Tarba tu Asia A eta yaopat rupa perkaracirino nah, nyaringma ya opat Dilamunopat ya diuran ciri uran PHSS molor u molor poho. Non wae nu opate awwaluha amrod dunya bil qanaati wat taswifi. Nah, hiji Ciri zaman nyaring ma ayu sok ngurus amrod dunya karena urusan dunya nate bil ati ku konaat wat taswifi jeng taswip ngerti tak? Aku santri tengerti. Ciri na jalan nyaring hiji cirina ngurus dunia nate, make dua resep. Resep pertama konaah makai konaah, kedua makai taswif. Itu dina ngurus dunia. Apa itu konaah? alik Bil mujud ngalap cukup kusana jadi ngurus dunja teh ta nu ayawe dimanfaatkan contoh Reknyen Imah tongsok neangan barang nu ewe, nu ayawe tapelken Ari bisa keeh ditapelken mahha butuh kaso kasok 5 senti Ker slaselag kudu neangan anu wetuh ti itu maual bisa meli sakitmah kudu sabatang merenan ayaah didinya bangsaning putang-potong susah sesa etaguna ngaganmah itu ngurus dunja Bilkoa ah dengan kon kon bisa ngamanfaatkan perkaraan wa Hai aya motor ngalamun anu ngalamunan sidik boga motor peng hijihijina motor enak pikiran helikopter jadi na tuh motor mogok neangan honor dil helikopter kapan mau ya mo. itu impiki no tak anunya ringma bisa memanfaatkan urusan wayat di alam dunia ini te te padahal aluseh padahal masih keeh manfaat bahkan jasa nagge loba senal nusok dipapakai kurang tehda terun dipakai ngaji kabita ku merek terbaru eta dipicen neangan anu weteh belahan nganyuk ngahutang mahal ngiridit sapoe 200 ribu 500 payun, mayar atau memeh punah kaburu lengit kuno maling <laughs> kan gitu ini ngurus dunia bil ah Disagala rupa baikdina gawe baikdina daharundinanapakeun kita ehmundndi da Harun konat Makia ayaah daging ayam jeung daging hayam we tongdar neangan pedata konat aliktiva Bilmojud nita Ayanajeng uyah ya je uyahwe da daging gitu diuyahan mah teu ngeunah. Sok aya na masak endog tong make uyah anger we teu ngeunah hanyir nu aya. Diuyahan ngeunah teh meuning uyahna. kitu. Kadua, wataswif. Ngurus dunya na teh make taswif. Apa itu taswif? Taswif itu tidak bergesa-gesa. Santai. Nu dimaksud santai tegetas Harpaten Genwe tekaburu auna isu aya Nu di maksud temakan waktu ke ngurus dunya lamun ayeuna orang ngabangun hiji Imah ngabangun Imah hayang Angusdina jarak 30 hari dengan ukuran 15 tumak mikir ratusling Hari 15 Tumak, seberapa meter ke meter, misalkan, ya, misalkan, 14, 10, oh, 15 Tumak, eh, 10 Tumaknya, Oh, 10, 10, 10, bangunan 10, sakitu. Hayang 10, 30 poe. 10, 10, 10, 10, nama hayang ponddasino pondasi corrankabhan anak corran ngarancoran dak cor itu Hay kudu garing tong langsung dipakai kudu tenang minimal dua minggu ngagaring kena nege A lamah tiluai dakdakdakdakdak dak, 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 dak. santai tong hayang angges tilo puluh poe ke dimana disekalikan angges ken begitu diusian begitu ngaborobot kan gitu taswif tenang we tenang santai eh udah mau ke mana gitu kan kita ini sudah belajar tentang kiridit tahu tuh kredit? ente pan ngiridit we sutak setik ngiridit pan Pengiridit santai, tenang we boga oge atuh waka gitu ya, seperti itu ya. jadi urusan dunya iji ngurusna Bilkowa taswi make konat ngalap cukup kuno aya je na nih taswi non teunggusuh santai tenang maka ketika kita ngurus dunia bakal tenang awakna dan mengerjakan suatu perkara di urusan dunia itu capek bahkan sebenarnya melalui lebih capek batan salat sok cicing dina tukangan meja seberapa jam salat seberapa menit mun di kantor nanda tanganan ngungkul nepikeun ka tetegeun -tete -tete leungeunna Nah, capek. Hayang disakalikun, oh, sakalikun, salah kalkirkan Padahal, oke, okay, di ACC okay, tahun harap, atau santai, we. Itu kan? Jadi artinya di planning. Taswip itu di planning. Yang jelas, pekerjaan hari ini jangan ditunda sampai besok. Sakit ungkul. Nu ayeuna sakieun ditarget, nu ieu sakieun, nu ieu sakieu kitu. Nya, maka itu ngaranna taswib fid dunya. Lamun urusan akhirat entong. Hiji. Kedua. Wa tsani ayyudabbiru amral akhirati bil hirsi wa ta'jili. Tah. sebalik na nomor kedua Ayuda biro ngurus manehna Amrod Amrol akhirat urusan akhirat ngurus akhirat na Bilhir siwa takjil dengan hers dengan takjil non kamastah lamunkana urusan akhirat maka ka demas Hartinabe kusakali batur-batur salat teh ngan dua rokat, aing mah dua puluh rokat, gitu. Nah, Erek gitu mah, Dibalik tuh rokatnya. <laughs> Kada demes, karena urusan akhirat mah, mau ngaji batur rumah sampai sekali, orang mah sampai lima kali, gitu. Atuh <susul> hmm. <guruh> Atau muren mau dagang, eh, tau e, <laughs> emang dagang nungar rezekian. lain buktikan atau orang sok sawangan ungkul Haywe bayangan-baangan padahal perlunya dibuktikan aku masih cara ngabuktikan cobaan ccing di jero drum las Hai tong dibuka-buka sap sappet welanan Hai cobaan gerak Insya Allah Pakha Maksudnya cobaan heula ukuran. segala rupa urusan kagus Gusti Allah tapi ulah meninggalkan kewajiban. Anosok jadi salah teh akhirnya jadi sawangan asa moal meunang rezeki mun usaha karena dia akan meninggalkan kewajiban. Padahal kewajiban harus terus dijalankan Ada kewajiban teh lain salah tungkul kan segala rupa. Mun teh seorang yang ber, punya punya keluarga artinya misalkan kepala rumah tangga kewajiban anak naon wae seta hiji kewajiban salat jelas kewajiban anu ibadah mahdohna kedua kewajiban apakah betulin katilu kewajiban temenang cicing di imah hees -he, dong gitu tapi kudu ayah usaha nah. beneran jadi RT jadi buka kawajiban jadi naonil RT jalanken kawajiban ngan urusan rizki tongsok ngandalkan kanal ladangkawawajiban urang dari sini masih ditanggungku Gusti mereka mana Kang ceka pamajikan haan bad nga jalankankawawajiban naon guys nepi kawajiban beres salat duha kudu init mana sabab temmenang ccing cekoidah amal mulu fala ya juzuku bonngan boga pemajikan nuboga pemajikan mate nah, menang ccing ngaja dog di imah ah, kamu barisagala tuhboga ah, reknya jalankan kawajibane kal keluarlah naon keluar usaha neangan nah, naon karenaapakah sugan ayat sahhuap dua huap nya menangna lainta mengajalankan kawajiban atauuh markiran-markiran perbasanaakan waktu datang kewajiban Nusa tulu na ngajalankan eta datang kewajiban anu anyar jalankan terus datang waktu lohor kudu kacait tuliingan en kudu dek kudu ngaji ini tuh jalannek kabeh kewajiban gitu kadang-kadangtina usahabubunangan menang-menang kejodina ngaji nah, itu <laughs> ini menang pincuk nanti usana betebubunangandah lain rek ngala jalankankawawakawawajiban gitu kuma Hawe kribdek dijalankan keehhanana babmu amalah kumaha nugus kena kurang naon baik misalkan jalankan kabeh sama Bu gitu balik Kaimah datang Kaimah kadang-kadang orangrang metebebenangan diimah geusnumpuk tumis sejeng lauk segala ayah saung ngim nya aya jalan namawe tak itu itu tanggungan sahat ya. Hmm. Cobaan atau? Jadi weh karena urusan akhirat kada demas. Jadi ini nak kalti imah keluar rek usate lain rek muda Ia mengajalankan akhirat akhirna, kan gitu? Terus ayo nak kurang gawe di suatu instansi misalkan niatan kurang ini karena udah perjanjian kurang nge jalanlan ke ah? akhiratng saja banalah di sisi lain naon bay segala rupa nusifat na bentuk na airat kemanehan nama dikejar dikejar dikeja temment buruhti jelama gede ngaji Abli ule muuludan hoyong kalgihan orang Mau punten weh, di ongkosan, goblok banget Emang aing ngapung datang. <laughs> Mikir atuh. <laughs> Seperti itu lah. Taring harap ganti mau apa sih gitu. <laughs> Emang ras jelek. Hmm, karena motor kudu di bensinan, karena mobil kudu di bensinan, kumulon mawa supir kudu muruhan supir. Gitu lin balik mobil maik kudu dikumbah di, di setim tepan 250 ribu nyetim nungkul eta nah <laughs> oh candi kumbah candi itu candi ini tulis kena teh di tune up segala rupa biak sabaraha 500 ribu yang eh, ngonang mereka 150 mikir atau nah, seperti itu lah ya mah lain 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 ya lain lain ya mah dah temenang minta kamu rid awas temenang Nan murid goblok muntah barang mereka guru. Aduh, masya Allah, masya Allah, masya Allah, masya Allah. Masya Allah, masya Allah. <tuk> Sama rukanana jadi dunia itu teh. Padahal pan urang ker ngudak Nah, tek ngudak akhirat teh timbal balik ti di ti dia. Sawios ikhlas we kang da akang ma ikhlas kaditu oge ikhlas. memang naonnya mual diburu naonhlas lainhlas nu gitu mahngeranasa <laughs> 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 ma, lain gituhlahlas so nu mual muruhan lain hlas cocok jeng nafsu ya cocok jeng nafsu Masya Allah Gitu Alah Loba ya lah Loba lah Jadi kumaha itu sih sebenarnya Seperti ikhlas Kamari abdi ngobrol eh jelama nanyakan Kan cina orang teh kudu ikhlas e, Jadi ikhlas teh kumaha Cik teh Nya ikhlas Saya e, cena ada can purun Matang wakawe can ikhlas Eta malah ini ikhlas purun Arino disebutkan ikhlas mahmaksakan jadi kudu memaksakan diri bahasahlas teh di naun na kecan ikhlas can purun atau itu mau cocokjeng nafsu hari ikhlas pun kudu perang je nafsu ikhlas itu perang nafsu merangan nafsu ikhlas teh ulah cocokjeng nafsu Ari purun cocok najeng naon nafsu kedaguan okay, purunguan <gadaguan> ikhlas definisigah oh, setelah definisi wanita temuruhan etT purun cocok je nafsu ha, nitah temuruhanmuruhan mata cocok nafsu gitu, barang bere cocok je nafsu barang peta cocok jeng naon jeng nafsu tak itu untuk Cara salat diganyarma cococokje nafsu menangganyaranana tapi prakteknaan pas je aturan anak rada cocok lila kapan gitulin taha ikhlas mana maksakan Sinap pas jeung aturan itu ikhlas, ikhlas Ma gawe, <gapan> ikhlas melain dapon gawe niatan ikhlas maku kudu maksaken nah makai kudu maksaken bongan dititah bongan dititah ku di Allah kurang tak tapi dah bongan dititah jadi weh kudu daek jadi lain lain kia jadi weh daek lain gitu tapi jadi weh kudu daek tak gitu. yata ikhlas gitu lah Urusan akhirat Ngurus nate make naon cena Maun teh Make hirsun Kade demas Wa ta'jili jeng takjil Takjil teh Gura giru hmm. Kalau ngurus Dunia santai Tapi ngurusan akhirat Itu gura Giru Tak etah jalan manu nyaring. Kurang pikiran dari hari ngaji talangke atau gesat gesutnya, gura giru gitu, semangat gitu. Nyata rada talangke, berarti kerhees. Kita. Wasali sunukatilu ayudabiro amrodin bil ilmi wal ijtihad. Ciri nukatilo ngurus urusan agama bil ilmi make ilmu wal ijtihadi jeng ijtihad. Jadi di nangamalkan agama selalu pakai ilmu. Ayah ilmu. Nah, nah di sini kebanyakan perbuatan kita itu serupa tapi tak sama. Sarwa tapi beda. Solat sarwa orang jeng ahli ilmu sare sarrwa orangnje ahli elmu tapi beda ahli elmu masana jadi ibadah Ari urangma salat nage jadi dosa kadang-kadang sabab teboga naonteah elmu itu mata urusan agama pasti kudu make elmu wakul luman bigguiri ilmin ya malu maluhu merdudatunlahtukbalumu Wal ijtihad jemakai ijtihad tenuh tadi ijtihati naon maksakan maneh jadi kudu dipaksa-paksa maka pantas baddi hujjatuna hujatul Islam Imam Ghazali ngadawu bahwa dimana-mana orang ibadah tapi cocok jengngka hayang itu kudu di istighfarn. San jadi ibadah non ibadah cocok je nafsu KBG tak lamun ngaji nunyaan cocok je nafsu beda je ngajian ngajian mau cocok jeng nafsu, nafsu. nafsu. bro gitu kan resep kurangrang noge datang na dangang ngajian coba aneh Sinan nalar okelah he <laughs> aduh aduh tatungan nges model Ki ngesaki-ha kudu nalar kehelaanan batan katalar naon tong wa akaning nalar elmu mal asubasub mu kebutuhan manhan ngesKNhafKN Ma? bataan asub kalaka ni leha <laughs> haha tinggal kamu Aina nga sukun ilmu daripada asub ngedon jangan ngain ayaiku maha atuh usahakan peah dia ngaran-garan ngurus- urusan agama pakai elmu denya jalanken atuh lamunjol KBG tiap naon nurrek diigawe elmuwan hela nungtut we nungtut badai naon aki badai abdas to terrang kumaha aturan abdas teh ningdinana Google wa abdimaketa siki gagahning titinaon nganya jadiing make wudhu esa kalian tun elmuwan nuki ala mana nuki alamamana nuki alamamana nu ala hey, narek nyakoat ala mana so Jadi nafikih malah baca bangna. Nek nyokot nu mana inaki? Rek ala rek ala hanafi ala maliki ala syafi ala hambali sok. Dahita nu mudawan mana sok sana was teh tesur. Tu bukit colohok esak kita naon. Neta tesur. Ah nu butuh aki ayu nawe, we. Pek tak. Pelebat dia nu ilmu, kudu bijak apa yang dibutuhkan sama si aki itu. Hmm. terrangke bejaken apao oh, keningan kiye wudhu tehtina Chinaina kekeningan ges diatur hijji China kudoan nu suci turny ciken tohirun motohirunu suci turn ci nga laeta aya naon ubil ti langin bijl tibu Minu turun ti langit tuh

Jadi jumlah jamlis 7 uh sakit we. jadi di menarik kudu teangan wee salah selesaijinang hujan manghi laut, laut Kumaha, carakna, di laut wudhu atu... yeah. <laughs> di laut te lem disantk Bogo atau di laut disantk Bogor pakai praktek itu ngajalankan agama make el wal ijtihad jeng ijtihad ijtihad te gumati, gumati gumati teh maksakan paksakan dannya ternyata geningan ngajalankan ibadah teh sok pedah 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 ges biasanya pedah ges biasa anger tiap rek prak memaksakan maksa maksakan deh Tidak ada istilah karena dia itu sudah biasa tidak tete nu kamari jemakakanmaksakan karena ibadah memaksakan ke bagi. so dilatih kurang tem biasa gitu an maksakan maksakanken loy Nah itu ciri ibadah ciri ibadah itu gitu sinafsuken cocokdaken loyog tanaga teh eueuh hek kana agama kana kana ibadah mah. Kana urusan agama mah eueuh we tenaga teh. Teu cara kana nonton film aya we karongkosna teh. Nah, seperti kitu. Suriji katilu. Warabbiu ayudabbiru amrol khalqi bin nasiha wal mudarati. Kaopat ngurus urusan eh uh, makhluk urusan jeung papada makhluk dimana gok jeung makhluk binnasiah Wal mudaro make nasehat jadi mana-mana orangrang gaul jeung makhluk seuak setik nasehat seutak setik nasehat cumma maksud sotak setik nasehat lain hartin terus mematahan baik ke Batur teh lain jadi nasehat Oke okay, ke urang Nah, jadi Hartina kita mengambil hikmah selalu Kenapa harus pakai nasehat-nasehat nasehat Haran Addin an nasiah agama itu adalah nasehat pakai e nasehat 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 gitu gok jeng Sijeng sibe ulah karena nafsu ulah karena syahwat ulah karenakah hayang tapi nasehat ya nga jalanlankan agama mudaoh muter itu berulang-ulang terus didinya terus eh Dinana sehat Dinana sehat Dinana sehat lah contoh dinana sehat nak badai kemana orang teh badai ke pasar jeng saha jeng si A, si b bahkan ayah lima anak kan gitu reknaun ke pasar teh rek majeg atau reknaun nasehat ya sing jadi ibadah ji merean musyawarahla da urangrek init ka pasar teh bejana pasar mah masjidna setan tang tun loba gogodana me urang teh kudu loba si singlah bisi kagoda gitumauh ya minimal wudhula mah merenan itu ini sta kita kiwe bisi urang pohoknya silih teh silih ellingan itupang Noel ke toel ke bisi kabitaku barang-batur duit tuli weh kurang teh dileb toilpangelken kita nase Gok bebaturan naseahnda keningankolot malamun gok ceng sahawa begitu gok teh cager alhamdulillah bag na-onon kuma keluarga alhamdulillah baggo alhamdulillahhongon Bagja, pang nanya alhamdulillah lagi cicing di nak bagjaan saya Kita gitu. tempo tegok tejang jilama aduh mama abdi maya teker susah segala tu bogar nunagi rabeng bingung abdi teh. Kumacak eta jalan bagja kiparat yang teh kan kita gitu. kiparat eta teh kiparat bagja kita. Ya lain. Abdi teh susah di imah para sea wae jebaning itu jebaning ieu iya. bungan sia tuh. Lain kitu lain. <gif> <laughs> Edar seperti dibongankan waktu beki naon kena jadi nasihat. mau jadi oh, gitu. nasehat. Mo. Pat. Jadi ciri nu no nyaring teh naon wae? Suriji opat kan bia? Ya. Iji naon? ngurus dunya resep nadu kunaat jeungng taswi kedua ngurus akhirat make doping hirsun jeng takjil terus gokje urusan agama makekinnaon elmu je itihad yamujeng maksakan Dina gokje papada makhluk make nasehat je noon muda itukolu dirios afdolun nasi Aripang utama utama nama nusa Mangka nafihisuhiolin nyaeta Jama anu ayak di manehanana teh lima rupa perkara. Tah, ini narik nyaritaken pang utama utama na jelema. Manusia yang paling utama itu adalah orang yang memiliki lima perkara pada dirinya. Awaluhah yang pertama. Ayyakuna ala ibadati rabbihi muqabilan. Ayyakuna Allah ibadatibihhi muqbilan Ay na jelma kana ibadah ka pangeran teh mubilan etan yang haep hartina selalu menyangharepkana iba ibadah siap hmm. Wasani nuka dua ayauna nafhul lilqihohiran. aya aya manfaat manehnailki ke maluk dhohir eta dhohir Har jelas manfaat na ka batur tuh jelma yang paling utama mun ayah seta teh ka manfaatan batur eh, batur tehnah nga bisa ngalap manfaat di seta jelas nyata lain susu lumputan hmm. tapi lain ditebong-tebong lain ditebong-tebong meka man patan ngan batur pada apal dia itu orang yang berguna gitulu ayayhi kabuktianna jelemah Mingyhitina goreng mane aminieta araman orang lain merasa aman dari kejelekan dia Harina dangar jelemah su supaya we salah na multitibawe kesalahan ka ke Batur gitu Baturte tidak merasa nyerihatiku senger jalan sakit dan nggak apa saja kagorengan anak tertiba kata aman isuning aman aya nu gitunya uh, mudah-mudahannya tuh sing bisa orang war kaupatna ayayakuna amma fi aydin nasi ayisan nah pangutama jelema kaopat cirina adalah ayyakuna amma fi aydin nasi ayisan ayana ya jelema tina segala rupa perkara nu aya dina batur ayisan tidak berharap ayisan itu putus artinya tidak berharap jadi dia itu tidak mengharapkan apa yang ada di tangan orang lain

No, ayade, boga seta sangsara kurang digaulan Eeta Nusangsara cekurang ari seeta digawulan kurang member tekudu di titah dai-daik ngagaweian barang-urang dis gitu Hartina tidak berharap kepada apa yang ada di orang lain Wal khamisu nu kalima ayyakuna lil mauti musta'iddan. Dah. Aya na ye jelema kana maot teh musta'iddan selalu mempersiapkan diri. Bersiap diri untuk menghadapi kematian. Sarerearek maot. Sarerearek maot. Urang ulah terlena. Pedah urang hidup genah. da orang hirup tehU disanjung sama yang lain loba anu nga like lamon konten ti amawa loba subscribe jadi duittir ke se Oh gitu itu ini itu ini gennah peda awas bukan untuk itu kita hidup tapi kita hidup untuk mati ajalamarup siapaaya mata persiapan tehker bawa naon maut walam kudunya wajen yahikidulur Anna seka rasanyanya narangsariate khulikna eta diciptakan urangsaria lil mau tiker maut kita ini diciptakan untuk mati bukan untuk hidup di dunia tetapi untuk he untuk mati di dunia Wala mahroba minhu Jeng te ayat tempat kabur tina maut Sahanu bisa kabur tina maut Kabeh Bakal Kan saya mah tidak terkena Sama virusnya juga Erek nu terkena oge Ngan iting iraha Gitu Jangan merasa anu kena virus bakal langsung mati anu tem kena mual anger rek nu kena nu kena bakal kita itu diciptakan untuk mati Qalallahu Allah Ta'ala ngadau gusti Allah Ta'ala innaka mayyitun wa innahum mayyituna itu manana wallahu a'lam bi muradi innaka sanyanyana anjeun mayyitun eta teh bangke ye ya, gusti ka jeng nabi ge dadawana kitu hidup teh Muhammad maut wa ma kahana maut maut ayanut maut namun tema disebutkan temaaut eta Nabi Adam nabi kayuna kumaha be keeh tapibuk naon geni ngantos nganun itu manusia paling awal loh kaudianken bu Allah num pararanjang umurna tekan bukti dia mah Beki kurang, beki kurang, beki kurang. Nungtut mawat tinggal Suku nungtut pae. Tuurna leklok. Nah itu. Panon nungtut pae. Paningalina ngurangan. Irung nungtut pae. Pangambe na pati ngambe. Celi ngeyak itu deh nge budeg. Nata nges naon Atas mawat kulan. Saha innalillahi wa inna ilaihi Pun celi Ayuh. Loh, kok pun ceuli, oh, Ceri ceuli dewek Terus maot, na kumaha kitu teu ngadenge. Ah kitu. Musta'iddan. Innaka mayyitun fa innahum wa innahum mayyituna. Wa qala ta'ala Sarang ada wa Allah Ta'ala Kullayang yang fa'ukum Kullayang yang fa'ukumul firar Kul bejakan ku arah ku ku hidup Layang yang fa'akum Temanfaat Mual manfaat Bahasa nate Mual manfaat Nah maka mual manfaat ya mual Hari mual teh Hiji perkara Anu Non anu tidak akan terjadi. Mun bahasana mual. Itu dalam bahasa Arab itu lan. Lai, lan, lan, lan tu mual. Beda jeung la, la mah henteu. Ari henteu mah perkara anu geus. Hari lan mah kana perkara anu bakal terjadi. Lan, mual. Jadi bahasana naon Mual. Surat non ya Dina surat Al-Ahzab ya. Manana wallahu alam bimuradi Bejakan ku hidup Lai yang fa'akum Minta memual manfaat Ke Ka aranjin kabeh Non al-firaru kabur mual mual mau guna kaburrekamana ujang kabur siun maut mualguna ha <laughs> walaupun aina lupaput kamana anger jeung mautmah bakal naon bakal pangih ingfarortum minal mautil la aran, almunaranjen kaburtina maut tawa terbunuh anger bakal naon teh arerek ah, pinah nama mah ka luhur gunung siin tsunami egke maut di mana mah di sisi laut mah naik ka gunung tungtung -tung nate datang longsor pinaah ke manakah bassisir si longsor ah, dialung boyongken di alam dunya mah kita layang faumm -ma, mual manfaat kearanjen Alfirrokabur kabur tina maut ing farortum labun kabur aranjen kabeh Minal mautitina maut Abillitawa terbunuh Fal wajibu makarin wajib alakulli muslimin kas setiapap jalma Islam al-isistidu lil mauti ta kudu mempersiapkan untuk maut yang Quan nuzulihi sameemeh datang naeta maut samemeh tiba mau urang kuduges persiapan waallahhu ta'ala seranga dagusya Allah ta'alafataman naul mau ta ingkung tum so dikin maka pek bercita-cita aranjen kabeh Almautakana maut tingkung tum lamun kabuktian arannje teso dikin naeta anu berener. nya geraangkana maut le ngaku bener apaan di dunianya teh orang tehbut bener teh lo bana te bener ce ur bener ceing bener ceanu agama ituing bener tinggal gampang soka gera maut harinya mau bener gitu tadi dijal ke Quran suatu so gera maut jadinya anya maaranjen bener efek walayyatamannauhu abadam bima qaddamats aidihim walayyatamannauhu mual bercita-cita maranehana kana maut Abadan sapa panjangna bima kodda aidihim kusabab apa-apa yang telah dikerjakan kulengen lengena panoba dosa rumasa salah kok jeng maut ngemurunan aing cilaka bayan Allahu ta'ala maka Allah ngajelaskan ansho bahwasanyanya najjama anu bener teh ya tamannal mautaeta sok bercita-citakan maut hayangan maut ngan lain hartin bunuh diri lain anu bener itu hayang maut ngann urusan maut kata tantan Allah manwenya ngakin Kagustin Wa annal kadziba jang sanyana jalma nu bohong mah ya firru eta kabur minal maut tina maut min su'i amalihi tina sabab goreng amalna li annal mu'min shodiqa karena sanyana jalma iman anu bener kadista'addal lil mauti maka sungguh eta sungguh telah mempersiapkan diri lil mauti untuk maut kebebekellan ke maut maka rinduka rinduka <laughs> bahwa makamanehanana ya taman nahu bercita-cita karena maut teh istiakan ilarebihi karena rindu ka Pangerana rindu ka Allah Allah imgahtakur ya kamaru ya sakumanu perantos diriwayatkan an Abiddarda Iimam Abiddarda andhukola bahwa se atas danjenada dahwuh Dawhanana uhibbul faqra Aku cinta fakir Tawadu'an lirabbi Karena tawadu ka pangeran kaula Wa uhibbul marodo Jang kaula cinta Karena gering Karena penyakit Hayang betul mau gering teh Allah Takfiron lil khotoya Karena ngiparatan Karena sapirang-pirang kesalahan Gering teh ngiparatan kesalahan nyeri suku tehperatan dikat salat si gana salah, salah ngalegkah kuruna balik kamana ya ke mana takviron ilkhoto ya Wowhibul mauta kaula cintakana maut istia kon Ila Rebi karena cinta rindu ka Pangeran kaula gitu Imam Dar, Imam Abu D Dar dada dauna da, da, da. hmm. Warwiya Sarang diriwayatkan An Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu ta'ala anhu Tisidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu Kala ngadawa anjana Ma min nafsin barratin Au fajiratin Tidak semata-mata dari suatu jiwa yang baik Au fajiratin Atau anu tecerag Jadi jelama ya dua Ayah abror, ayah fajir Ayah anu alus, ayah anu go gorek. Illa wal mautu khairun laha kecuali bari ari maut eta lebih hade kermanehanana ker nu hade di mana maut itulah yang terbaik ker anu goreng maut eta nu terbaik deh kumanya maksudnya nu hade maut itulah terbaik anu goreng nu teucreg, maut eta nu terbaik nu terbaik nah emang kumaha iya Fa ingka natsbarotan Lamun iya jiwa teh barotan Jiwa yang baik Hade Fa Allah Ta'ala Maka sungguh telah berfirman Allah Subhanahu Wa Ta'ala Wa ma indallahi khairun lil abror Apa yang ada di Allah Ya tata langkung saya Ker anu nyian kahadean Ker jelma hade Itu mah udah dipaparinan ku Allah Nulangkung saya Quan <gum> waingkanaat fajirotan lamun y nafsu teh Fajirah nafsul na nafsu la lumayawal enon uh, fa ta'ala maka sungguh pers dadauku sy Allah ta'ala inna numli lahum Liiya jewalahim inna numli pasti nangan tep kaulamu Pastina kami nyarant tekken mere tenggang waktu kamaranehananarek <tik> naon make diantep segala rupa etan udaro raka teh li je du Isma supaya tambah-tambah maranehan naak naon nana na dosa na dinudoraka di peranjang umur ngahaja ke di momomo iku Pangeran ngarah tambah-tambah nonna dosa na pekte encan ke panjang kabur maut taeta untung na hadena untung na jadi sakit tu dosa nanti nama andai. Sakit kan itulah yang lebih baik jadi tukang doraka mau tihela alus bahkan genah kan, orang begini? kan waya di dalam dunia genah ni walahum azabum muhin jengker manihana anu saat tidak menghinakan anak pedih pisan, lamun tambah-tambah dosa tambah-tambah hmm. dosa matakah kira-kira rek bahan dosa sama umur teh gusti tong waka di tobat hela berenggitulin gitu tobat mangga maut ken ada dosa kira-kira Aya abdi manfaat kasar area di yuswa oke asal tambih tambih jadi tambih tambih ganjaran gitu masya allah Warwiyah ni malikin anin nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan di Sidina Anas bin Malik anin Nabi ti Kangjeng Nabi Anda qala bahwa saya tosna Kangjeng Nabi dadawuh al mautu rahilatul mukmini maut itu adalah perjalanan kendaraan Anak mukmin orang iman itu punya kendaraan namanya maut nah nama-nama maut nah, Matak nah, di alam dunia nauke okay, ngesti sediakan kendaraan beda Orang rakinu maut mah non ngarana kendaraan antar dunia akhirat pasaran tak pasaran nanti di alus alus saya nama tina stainless nya nak nah untuk tina awi nggak berobot yang alus non sauna terakhir ya tak <tuh. tuh>. warowa Ibnu Masuddin anin Nabiji Shallallahu Alaihi Wasallam Pamong segrikdayya sarang Imam Ibnu Masud ngariwayatkin hadits tikangjang nabi Shallallahu Alaihi Wasallama andahu Suila bahwa rassul diaroos ceknu naros Aul Mukmini na Abdul Mukmin anumana nupang sa nupang utaami utamina kolang ada wuangje nabi asan Nuhum khuqa, nyata mumin nupang alus-alus na akhlakna tila kitaros waul mukmini na aas mukmin anu mana nupang cerdik cerdik na nupang cerdas cerdas na harinu cerdas nu kumaha po nga ada kangjang nabi atarhumilmotiro wa lau istibaan nyata jeleanopanggloba-loban ingat kana maut Daya tanu pang cerdas-cerdas nama. sab lamun minang ingat kana maut, berarti hirup wae. Ada kan nu ingat mana? Nu nawan. Ya nu hirup. Tanyakan kana maut, ingatkan kana maut. Tak Terus saya sing minang ingat kana maut. Oke pang alus-alus na persiapan kernaan. Kermau tu bekalan nu Kalau Nabi Yusuf Alaihi Wasallam al kaisu ari jalma pintar mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut adalah orang anu bisa menguasai nafsuna kuasai nafsu teh lain di, lain diabur wa amila lima ba'dal maut dan beramal untuk apa-apa sabada maut amal teh akhirat nyata kerkajadian nu sabada maut teh ya. wala aji sujung Ari anu ajiiz anu lemaheta manit tab nafah jalma anu nutur- nuturkana nafsuna hawawangkana hawa nafsuna wattamana yang bercita-cita Allahallahhi ta'ala terhadap Allah ta'ala al-amani yakni Almakfiroh hayang menang Hampura helma e anu picik anu lemah ya adalah anu nutur nutur karena kahayang nafsu na tapi hayang menang ganjaran ya, di pangeran teteh jelema pang boloho boloho nah wallahu a'lam bisawa mudah mudahan jadi ilmu kerurang sarerea al fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil ya alamin.